Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-aslu sani ari pokok nu kadua eta fi af'alihi dina pirang-pirang pada melana Allah anja wa jalla wa muamalatihi sareng muamalahna Allah. Amma min janibil khofi anapun dina segi sieun Fa'alam maka kedah uning anjeun ana iblisa kana saesuna iblis eta badahu nyembah iblis ka Allah teh tamanina alfisanatin dina salami 80.000 naonana sanatan taun. Falam yatruk mangka ayeuna teu ninggalkeun iblis bima dina perkara kilan udah caroskeun itu mak mau dia kodamin kana tempat dampal sampean ila wasajada angin kantos sujud iblis lillahi ta'ala ka Allah ta'ala pihna itu mode sajdatan kalawan sakali sujud umataro katras ninggalkeun iblis amron kana parentah wae dan usaji patorodahu mangka ngusir atanapi nolak Allah ka iblis an babihi tina ayana lawang panto rahmatna Allah tina lawang rahmatna Allah wa daroba sareng mukul Allah biwajhi kalawan zatna Allah ibadata samanina alfasanatin kana ibadah 80.000 tahun wala anahu jeung alanat Allah ka iblis ila yaumidin nepikeun ka poe ayeuna kiamah wa ada sareng ayeuna nyiapkeun Allah lahu pikeun iblis adaban aliman kana siksaan anu pedih ila abadil abidina nepikeun ka salawasna pirang-pirang nu lawas kabeh At-tarwiyah sehingga diriwayatkeun naon ana shadiqul amin saestuna Kanjeng Rasul anu maha bener anu terpercaya shalawatullahi ari pirang-pirang rahmat Allah eta alaihi muga tetep ka Kanjeng Rasul wa salamu sareng keselamatan Allah eta roa kantos ningal Kanjeng Rasul Jibril alaihi salam ka malaikat Jibril alaihi salam wa ta'alikon tingkena bari ayeuna ngagantung yastaril ka'bati kalawan pirang-pirang selambuna Ka'bah tanapi kiswah Ka'bah wa wari itu ayeuna Jibril teta yasruhu ngajerit Jibril wa yunadi jeung sasoran Jibril ilahi wa sayyidi ilahi duh pangeran kaula wa sayyidi sareng ayeuna Gusti kaula la tugayyir mugi henteu ngarobah Gusti ismi kana nami kaula wala tubadil sareng ngagenti Gusti jismi kana ayeuna awak kaula summa adamatras ayeuna ka Nabi Adam salawatullahi alaihi wasallam sopiyuhu anu janten pilihan Allah wa nabiyuhu sareng nabina Allah alladzi khalaqahu anu atas ngadaman Allah kaitu Adam biadi kalawan kakawasan Allah wasjada sareng ayeuna marentah sujud Allah lahu ka itu Adam malaikatahu ka pirang-pirang malaikatna Allah wa hamalahu sareng mikul Allah ka itu ayeuna Adam ala anakihim nuhurun pirang-pirang pundakna itu ayeuna malaikat ila jawarihi pikeun ayeuna sandingna Allah atanapi natangga jeung Allah pikeun ayeuna bersanding jeung Allah in basato mangka gawe kajembaran Adam Pakala mangka nuang Adam aklatan wahidatan kana ayeuna aklatan satuangan wahidatan sahiji lam yudan anu teu diwidian lahu pikeun itu Adam pihana itu aklah panudia maka ayeuna disauran naon manudia maka disauran Adam ala eling-eling layu jawiruni ma bisa nyanding yang kaula saman jalma asonin maksiat man ka kaula wa amara sareng perintah Allah al malaikata ka para malaikat alladzina tegasna jalma-jalma hamalu anu mikul itu alladzina atanapi malaikat
sarirahu kana ayeuna tempat kulumna atau napi kana ranjangna itu Adam ya jujunahu tinggahna bari ayeuna kitu ngiring-ngiring itu malaikat ka Adam min samain ti langit ila samain ka langit anu sajana hatta au qauhu sehingga nyimpen hatta napi nunda itu malaikat ka itu Adam teh bil adi di bumi walam yukbal sareng teu ditarima naon taubatuhu taubatna Adam pima dina perkara ruwiyan terus diriwayatkeun itu mah hatta baka sehingga nang situ Adam ala dalika tina sebab itu in basatu mi'atai sanatin dina salami 200 tahun walahi kau jeung ayeuna tetemu ka Nabi Adam minal hawani tina kahinaan wal balai sareng balahi naon ma perkara lahi kau anu tetemu ma ka Adam wabakiat sareng nyesa naon duriyatuhu keturunan Nabi Adam pi tabiati dalika tina pirang-pirang hakna tina pirang-pirang ayeuna hak eta dosa tina pirang-pirang hakna eta dosa al abadi duikeun ka salalawasna summa inanuan terasa esu Nabi Nuh alaihi salam Syekhul Mursalina anu jadi ketuana anu diutus kabeh atau nabi syekhna anu diutus kabeh shalawatullah wassalamu alaihi ala rahmat Allah sareng kasalamatan Allah eta alaihi muga tetep ka Nabi Nuh alaihim sareng ka itu mursalin ajmaina bari sakabehna alladzi tamala anu ayeuna nanggung Nuh teh pi amri dinihi dina urusan agama Nuh maka na perkara ihtamala anu nanggung lam yaku teu ngucap ila kalimatan wahidatan aing kalimah nu sahiji ala ghairi wajiha kalawan lain dina wajahna atau nabi dina mestina itu kalimah idnu dia nalikana disauran itu Nuh fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun fala tas'alni maka ulah ayeuna kitu minta temenan anjeun makana perkara laisan teu aya eta laka pikeun anjeun bihi kalawan emak naon ilmu ini saesuna kaula eta aiduka mituturan kaula ka anjeun antakuna kana aya anjeun eta minal jahilina ti pirang-pirang jalma bodoh hatta ruya sehingga diriwayatkeun pribadil ahbari dina sapalina pirang-pirang hadis naon annahu saestuna Nabi Nuh eta lam yarpa teu ngangkatkeun Nuh rasahu kana mastakana Nabi Nuh ila samai ka langit hayaan karena arah-arah isin minallah ti Gusti Allah arba'ina dina salami 40 naonna sanatan tauna summa Ibrahim khalilallah teras Nabi Ibrahim khalilallah anu janten kakasina Allah alaihi tetep ka Ibrahim assalamu alaikum salam am yakun ta aya minhu itu Ibrahim ilah batun aing naon ayeuna dosa atanapi kaluluputan wahidatun sahiji pakam pirang-pirang hopa sieun Ibrahim wa tadarru jeung tadarru Ibrahim aqala ngadawu Ibrahim walladzi atma'u ayyagfira li khati'ati yaumaddin walladzi demidat atma'u anu ngarep-ngarep kaula ayak piro kana ngahampura ladzi li ka kaula khotiati kana pirang-pirang kaluluputan kaula yaumaddin dina poe akhirna agama hatta ruwiya sanya diriwayatkeun anu saesuna Ibrahim eta kana kabuktosan Ibrahim eta yabki nangis Nabi Ibrahim teh min syiddatil khofi tina ayeuna banget nasieun ayursilu man ka ayeuna ngutus Allah taala ilaika Ibrahim al-amina kana ayeuna malaikat nu terpercaya Jibril alaihissalam tegasna malaikat Jibril alaihissalam payaqulu dawuh Jibril ya Ibrahim wahai Ibrahim haraita nah anjeun ningal khalilan ka nu jadi kekasih ya adibu anu nyiksa itu khalilahu kanu jadi kakasihna itu khalil binari kalawan ayeuna neraka payaqulu ngucap Ibrahim ya Jibril wahai Jibril
Ida dakartu di mana-mana ingat kaulah hati-hati karena kalau luputan kaulah nasitu maka poho kaulah tahu karena sifat jadi kekasihna itu Allah. Karena sifat jadi kekasih Allah. Semua Musa teras Nabi Musa bin Imran sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun ta'aya eta minhu ti Nabi Musa illa lutmatun aing cabokan wahidatun sahiji an hidatin tina ayeuna kitu sifat keras. Pakam hopa pirang-pirang hopa sieun itu ayeuna Musa wa tadroa jeung DP Musa wastagbaru sareng aya nyungkeun pampura Musa wa qala ngadauh Musa Rabbi inni dolamtu nafsi pagpilih Rabbi do pangeran abdi ini saestuna abdi eta dolamtu dolim abdi nafsi kawak abdi pagpilih mugi ngahampura Gusti ka abdi. Sumapi zamanihi teras eta tetep dina zaman Musa Bal'am ibnu Ba'uro ari Bal'am bin Ba'uro kana kabuktosan eta Bal'am teh bihaisu idana doro eta bihaisu idana doro kalawan sakira-kira di mana-mana ninggal Bal'am ila samai ka langit. Ya maka bisa ningal Bal'am al-arsya kana arash bahwa Bal'am teh eta al-ma'niyu anu dikarepkeun bi qauli ta'ala kalawan dawuhan Allah ta'ala watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina waktu sareng maca anjeun Muhammad alaihim kaitu Yahudi atanapi ka Banu Israil Naba'al ladzi kana caritana jalma atainahu anu tos maparinan kami kaitu ladzi teh ayatina kana pirang-pirang ayat kami pansalahu mangka terus keluar itu ladzi minha tina itu ayat walam yakun sareng teu aya eta minhu itu ladzi teh illa anna wa insyasun ladzi eta mala condong ladzi ila dunya kana dunya wa ahliha jeung ahli dunya mailatan wahidatan kalawan condong anu sahiji wa taraka ninggalkeun Bal'am liwaliyin pikeun ayeuna jadi kekasihna Allah min auliyaihi ti sapirang-pirang walina Allah ninggalkeun kawalian hormatan wahidatan kana ngamuliakeun nu sahiji pasala bahu mangka ayeuna nyarik ka Bal'am sallallahu Gusti Allah ma'rifatahu kana ma'rifatana Bal'am wajanahu ngajantenkeun Allah ka Bal'am bi manzilatil kalbi kalawan seolah-olah ayeuna anjing al-matrudi anu diusir. Faqala maka ngadauh ayeuna kitu Allah. Pamatsaluhu kamatsalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw yatruku yalhas. Pamatsalu maka sifatana Bal'am teh kamasalil kalbi seperti anjing in tahmil lamun mawa anjeun alaih ka itu kalbi yalhas mangka melet-melet atanapi menjulurkan lidah ngelel yalhas mangka ngelel itu kalbi al ayat maca anjeun nepikeun ka akhir ayat pa'au qa'ahu mangka nibakeun Allah ka Bal'am pi bahri dolali tina lautan sasaran wal halaki sareng karuksakan ila akhiril abadi nepikeun ka akhir abad hatta samitu sehingga nguping kaula badal ulama kasapalihna ulama yaqulu tingkahna ngadauh ulama innahu sayyiduna Bal'am teh kana kabuktosan Bal'am teh fi awal amri dina awal perkara Bal'am eta bihaisu yakun kalawan sakira-kira aya eta pi majlisihi dina majlisna Bal'am teh naon isna asyara alfa mihbaratin 12.000 ayeuna tempat mangsi ilmu ta'allimina pikeun pirang-pirang zaman belajar kabeh aladina tegasna jama-jama yaktubuna anu nuliskeun ladina anu ti Bal'am summa sorot ras jadi Bal'am teh bihaisu kana kalawan sakira-kira aya Bal'am teh ta awalaman kawitan jama sonapa anu ngarang man kitaban kana kitab wa dzakaro jeung nutur ayeuna itu Bal'am pina itu kitab teh an kana saestuna kalakuan eta laisa teu aya eta lil alami pikeun alam teh soni undat anu ayeuna ngadamal. Na'udzubillah.
mungkin pangrah seorang sadaya ka Allah tuma naudzubillah min sahtihi tina bebenduna Allah wa min adzabihi sareng tina siksaan Allah al alimi anu ayeuna kacida pedihna wa fadhihi lanihi sareng banget gorengna ngahinakeun na Allah sareng kacida banget gorengna ngahinakeun Allah alladzi la taqata anu moal kuat eta maujud lana pikeun kami bihi kalawan hidlan andur maka ninggal anjeun ila hubsi dunya kana gorengna dunya wa syu'miha sareng ayeuna kitu tegasna gorengna itu dunya madza yajibu mada kana naon yajibu narik itu hubsu lil ulama ka para ulama khasatan mobil khususna patanabah maka kudu eling anjeun fa innal amra maka sesuna perkara teh eta khatirun dikhawatirkeun sedengkeun wal umru ari umur eta qasirun ponok wa fil amali jeung eta tetep di damal taksirun alilalawara wa nakidu jeung ari zat anu ngawas eta basirun maha ningal ain hotama mangka lamun ayeuna nungtungan Allah bil ghairi kaon kasayan amalana kana pirang-pirang amal kami wa aqlana sareng ayeuna pirang-pirang ayeuna kitu wa qalana sareng ayeuna kitu ngilangkeun Allah lana ka kami asarotina kana pirang-pirang kaluluputan kami pama dalika mangka teu aya dalika ari itu khatama teh alika Allah teh tabi asirin lawan hese gampang para summa inna dauda terasa Nabi Daud alaihi salam khalifatahu anu janten khalifahna Allah fi ardihi di muka bumi Allah eta adnaba migawe dosa itu Daud dan ban bahidan kana dosa anu sahiji pembaka maka nangis Daud ana dalika karena itu sebab danbu hatta nabata sehingga jadi non al usbu jujukutan min dumuhi tina pirang-pirang cai socana Daud wa qolang Daud ilahi duh pangeran abdi ama tarhamunah Gusti teulas bukai kana nangisna kaula wa tadarrui sareng DP kaula paujibu mangka dijawab itu Daud ya Daud wae Daud nasita anjeun geus poho anjeun poho dan baka kana dosa anjeun wadakarta jeung ingat anjeun buka aka kana cerik anjeun walam yakbal sareng teu narima Allah taubatahu kana tobat Daud arba'ina dina salmi 40 naonana yaman poe wakila cek sakaul mah naon arba'ina sanatan 40 naonana sanatan taun summa inna yunusa terasa estuna ayeuna panjang summa inna yunusa terasa estuna Nabi Yunus Nabi Yahu anu janten Nabi Allah alaihi salam eta godoba ngambok Yunus teh godbatan waidatan kalawan ngambok atau nabi bendunu sahiji pigari maudhiha dina lain tempatna itu godbah pasajana maka menjara Allah ka Yunus bibatil huti tina beuteung lauk tahta qaril bihari disandapeun ayeuna beuteungna lautan arba'ina yauman dina salami ayeuna 40 naonana yauman poe wahwa bari Yunus eta Yuna di sasaran Yunus an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin saestuna kalakuan teh pangeran lintang ti Gusti maha suci Gusti saestuna abdi teh eta buktos abdi teh eta kalebetkeun jalma zalim wasamian sareng nguping saal malaikatun malaikat sautahu kana suara Yunus pakul maka ngaduh malaikat ilahana duh pangeran kami wa sayyidana sareng Gusti kami sautun ma'rufun ay hada sautun ma'rufun hadari sorate ta sautun ma'rufun soran geus dikanyahokeun min maudhi'in majulin tina tempat anu ayeuna disamarkeun faqala maka ngadusa Allah taala dalikal itu saut eta sautu abdi sora hamba kaula Yunus tegasna Nabi Yunus
Patah syafaat maka nyuhunkeun pitulung pihi ditu Yunus al malaikatu para malaikat mama adalika trasatana itu pasajanahu walihi tegas sakabehna dalik wa yaro mangka ngaroba Allah ismahu kana namina Yunus pakola ngadawuh Allah wa dzannun kana nami dzannun panasabahu nganisbatkeun Allah ka Yunus ila sijnihi kana penjarana Yunus summa qala teras ngadawuh Gusti Allah fa'al taqamahul hutu wa huwa mulim fa'al taqamah makan eureui ka Yunus al hutu lauk laut nun wa huwa ari itu ayeuna Yunus teh mulimun jalma nu dicela palaula ana lamun masuk ayeuna sanes saesuna Yunus eta kana buktos Yunus teh eta minal musabbih nati sapalina jalma nu tukang maca tasbih lala bisa yakti bakal netepan atau nepi cicing Yunus pibatihi tina beuteung hud ila yaumin dina nepikeun kapoean yub'asuna dihudangkeun ayeuna makhluk Suma zakara teras nutur Allah nikmatahu kana nikmat Allah wa minnatahu sareng anugerah Allah faqala maka ngaduh Allah laula anta darakahu nikmatun min rabbih lamun maksud teu nyusulan ka Yunus naon nikmatun nikmat min rabbih ti pangeran Yunus lanu bida yakti bakal dibuang Yunus bila aroi di bumi sepi wa huwa bari itu Yunus teh eta madmumun dicela pandur mangka ayeuna renung ku anjeun ila hadis siasati kana ieu siasat atanapi ieu kisah-kisah ayuhal miskinu hei eling-eling jalma miskin